Urang Banten mah beuki kana kulup jauh. Saguru sailmu ulah saling ngaganggu. Berhenti. Apakah kalian sudah siap menerima jurus ini? Siap, Guru. Apakah kalian sanggup? Sanggup, Guru. Baiklah, ikuti gerakan ini. Siap. Guru, Ada apa? ini jurus apa? Ini jurus ketika kalian tenggelam, kalian akan berenang. Baik, Guru. Baiklah, kalian pelajari jurus itu. Baik, Guru. Wah, jurus ini sangat melelahkan. Yang tadi seperti jurus bebek berenang. Hari ufuk timur hingga ke ujung barat. Perjalananku masih panjang. Aku sangat membutuhkan guruku. Guru, di manakah engkau? Aku sangat membutuhkanmu. Ada apa kau memanggilku, wahai muridku? Guru, Ada apa kau memanggilku? maafkan aku soal dangder itu. Sudah, lupakan saja masalah dangder itu. Sekarang kau fokus untuk mempelajari jurus-jurus yang akan kuberikan. Siap, Guru. Aku mengatakan bahwa akan terjadi sesuatu yang tidak diinginkan. Aku harus memanggil kedua muridku. Kisolok, Kisolok, Ada apa guru memanggil saya? wahai muridku, datanglah ke tempatku. Siap, guru. Saya akan segera ke sana. Ikuti perintah saya. Siap. Tunggu sebentar, guru besar memanggilku. Ada apa, guru? Datanglah ke tempatku. Ada yang mau saya sampaikan. Saya akan segera ke sana, guru. Sampurasun, guru. Duduk.
bertolak kemana? Saya tidak tahu, Guru. Firasatku mengatakan ada yang tidak beres. Memangnya ada apa dengan firasat Guru? Entahlah, firasatku mengatakan seperti itu. Semoga saja firasatku tidak benar. Ya sudah, pulanglah ke padepokanmu. Baik, Guru. Mohon pamit, Guru. Saya akan segera kembali ke padepokan. Waduh, saya di mana ini? Aduh, sepertinya saya tersesat ini. Wah, itu guru. Guru. Ampun guru, saya terlambat karena saya tersesat tadi. Saya sudah lama menunggu kamu di sini. Sepertinya bawahanku sudah serap dengan air dan dingin seketika. Iya sudah, pulanglah ke padepokanmu. Apa itu saya guru yang ingin guru sampaikan? Sebentar, saya ingin membicarakan soal firasat saya. Firasat apa guru? Maaf, guru tidak bisa menyampaikan sekarang. Ya sudah, pulanglah ke padepokan. Guru akan menyakiti guru. Maaf, guru tidak bisa menyampaikan sekarang. Ya sudah, pulanglah ke padepokan. Baik guru. Saya akan melanjutkan tanpa sekarang. Urang Banten mah beuki kana kulub dangder. Urang Banten mah beuki kana kulub mantang. Urang Banten mah beuki kana sayur iwung. Urang Banten mah beuki kana kulub cau. Saguru saelmu ulah saling ngaganggu. Mendingan ka dieu urang nyararatu. Ti kaler ti kidul ti barat jeung ti timur. Urang Banten kabeh kudu akur sadulur. Urang Banten kabeh dulur kudu akur. Tarik sampurasun dulur-dulur sadayana. Nu di kota, nu di lembur, nu di mana ayana. Salam hormat kisim abdi. Aje Giring Ahmad Juweni. Hip hop Sunda tradisi. Urang Banten. Urang Banten mah beuki kana goreng dangder. Urang Banten mah beuki kana goreng mantang. Urang Banten mah beuki kana kue balok. Urang Banten mah beuki kana cangkang tangkil. Saguru saelmu ulah saling ngaganggu. Mendingan ka dieu urang nyararatu. Ti kaler ti kidul ti barat jeung ti timur. Urang Banten kudu akur sadulur. Urang Banten mah beuki kana goreng dangder. Urang Banten mah beuki kana goreng mantang. Urang Banten mah beuki kana kue balok. Urang Banten mah beuki kana cangkang tangkil. Saguru saelmu ulah saling ngaganggu. Mendingan ka dieu urang nyararatu. Ti kaler ti kidul ti barat jeung ti timur. Urang Banten kudu akur sadulur. Urang Banten mah beuki kana goreng dangder. Urang Banten mah beuki kana goreng mantang. Urang Banten mah beuki kana kue balok. Urang Banten mah beuki kana cangkang tangkil. Saguru saelmu ulah saling ngaganggu. Mendingan ka dieu urang nyararatu. Ti kaler ti kidul ti barat jeung ti timur. Urang Banten kudu akur sadulur. Saguru saelmu ulah saling ngaganggu. Mendingan ka dieu urang nyararatu. Ti kaler ti kidul ti barat jeung ti timur. Urang Banten kabeh kudu akur sadulur. Urang Banten kabeh dulur kudu akur. Tarik sampurasun dulur-dulur sadayana. Nu di kota, nu di lembur, nu di mana ayana. Salam hormat kisim abdi. Aje Giring Ahmad Juweni. Hip hop Sunda tradisi. Urang Banten.
Sampurasun dulur-dulur sadayana, nu di kota, nu di lembur, nu di mana ayana. Salam hormat isim abdi Aje Giring Ahmad Juweni, hip hop Sunda tradisi.